Teh mana ieu? Aya naon, ah? Ah, mumpung ah, liburnya pangnyelingankeun di dieu jeung teh Ajeng abi rek ka luar heula nya. Kumaha? Pangnyelingankeun nya. Nyelingankeun di dieu abi rek ka luar heula. Aya perlu. Siap, siap, Pak. Sok nya tungguan. Nah, kunaon dunungan teh make jeung kita ngelingan Teh Ajeng. Cigana geus taakeun meureunnya balanja wae. Tuh, paingan si Obi tah Eh, ngelingan sia geus rangem udah deui wae. Teteh, Ah, udah di dia geningan. kumaha? Di dia geningan. Ah, Obi ke mana? Moal teh abi pan abi tos nyari ka teteh abi mah teh resep curabi. Ah, Obi ke mana? Eh, teteh, abi mah teu resep curabi cek abi ge. Si teteh yang sedang em deui. Teteh, teteh punten nya abi mah sanes ikut campurnya masalah rumah teh rumah tangga teteh sanes bade ieu nya. Si Oh, Obi gitu. teh kieu nitip saur ka abi teh dipiwarang ngelingan teteh nya. Hah? Ngelingan? Teteh, abi teh dipiwarang ngelingan teteh ka Obi teh. Teteh teh cek abi mah ulah balanja wae, ulin wae, shopping wae. Si Obi teh karunya mending nurut ke si Obi mah cek abi teh. Mending kitu teh. Turutkeun ka hayang salaki. Ayeuna si teteh loba jajan seblak cigana teh nya. Heug artos teh cing abik teh. Mending urang teh ditabung kanggo. Ieu teh naon Kurang masalahna kali. ieu teh kok lieur. Datang-datang ditotog kieu ieu teh. Naon ieu teh? Nya saha nu sok balanja, ulin oge tara di ah. Naon ieu teh sebenerna naon ieu teh maksudna naon? Eh, ai si teteh. Teteh. Jadi si Obi teh kieu nya tadi teh miwarang ka abi miwelengan teh. Ngelingan Teh Ajeng meureun cigana katinggal aku. Ayeuna teteh geus ngajingjing deui wae. Balanja wae cigana. Si Obi teh kitu meureun mantak dielingan. Abi mah punten nya sanes ieu. Da Obi tos masrahkeun ka abi ieu mah. Nya cing nampi we teh nya ieu mah. Beuki teu nyambung ieu teh aya ku di dieuna teu nyambung. Ah, emang semua bener si A teh. Ngomong naon sebenarna ieu teh? Teh nya nya pasti teteh keuheul ka abi tapi nya teteh hampura we ieu mah pikeun ka gegara nyaman kitu cigana si teteh keuheul. Nya abi mah wajar si teteh keuheul tapi abi mah hampura we. Ieu teh Ieu geus mah. mana karep ngomongna teh. Mana Obi na mana? Astagfirullahaladzim. Abi mah disogok ku sarabi oge moal teteh. Abi mah da ka si Obi geus. Ieu tos deket dulur ka si Obi teh abi mah ah kumaha nya ah, bingung ngejelaskeun Ah, kumaha ieu teh kotor ka lieur ka itu. Ka dieu teu nyambung, ka itu teu nyambung ieu teh. Lieur ieu teh lieur. Lieur, lieur. Teu jadi ah. Tuh nya. Da pasti moal narima di omongan oge geus.